Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal munafiqun walau karihal musyrikun. Guru urang sadayana sekeluarga nu kukula dihormati, tadi pengatur acara minta maaf aturan memehna. Ya mungkin sebuah dahar, sebuah naon karakatur nuhun ku memimiti na ya tuh. Padahal mah bagi kita kalian ini, walaupun tadi sambut gitu, geus rido hadirna ka dieu leneangan kue. Betul? Leneangan naon? Leneangan barokah. Mungkung kene guru urang hirup. Sebab geus maot mah buktina urang deuk tanya ka Abah Haji dan Biati hese. Benar? Oh gitu hese deuk tanya ka ditu. Oh gitu. Hese nanya. Ya. Hampur aya mah ya. Sebab ieu tadi nu hadir selain daripada guru kita, banyak kiai-kiai anu di luar hadirna. Untuk dia ya. Ya. Loba ya tukang pidato ya. Ngan peting ya teka pilih. Lenyen pisarian, maaf ya. Betul apa tidak? Ainu kapilih, iya kula nugis kolong. Mantak rada jadi buah pamikiran eta masalah pilihan henteu mudah, gampang diomong hese dilaksanakeun. Masalah pilihan calon bupati tilu nu kapilih, calon lurah tilu nu kapilih, calon gubernur tilu nu kapilih, hiji bae loba kieu tukang pidato tapi nu kapilih kula nu kapilih. Benar? Padahal masya Allah ilmu kulama dibandingkan jeng lah pangletik-letik na ilmu kulama, panglembet-lembet na sok dibabasakan balik mondok ngaji amil teka cekel, ngaji jurumiah teka bawa kaimah, ngaji sorop teka ragap. Jadi bacaan eta. Sedangkan sejarah ngaji kami turunan Baros Abu Yasidik, di mana pasantren masih menjalankan amil jurumiyah sorop, termasuk ahlu sunnah wal jamaah daerah Banten. Logat nake make bahasa Jawa. Benar. Logat nake make bahasa Jawa. Malah lamun bener-bener ngajalankan amil jurumiyah sorop, anu sanadna ti Banten ti Baros, sok ayah hadaman. Punten kita. Ayah hadaman nyabak ka dieu mariksa. Mau. Nya mau. Jangkungna maung eta lamun kira-kira urang diuk kaliwatan kumong eta teu nyundul. Sering nu mantak Abu Yadam Yatimah keur di Kosambi sering manggihan. Sering manggihan. Terutama malam Salasa. Matas ngaji jeung santri ka masjidna peuting.
Sering manggihan eta di pagar tukang Imam Abu Ya Muhyiddin. Geus cek tapatah ti ditu jeung eta. Lamun urang di pasantren Amil Jurumiyah kapangih jeung eta hadam, kudu bisa ngaji. Kula ge pernah eta mondok di dinya di baros. 7 poe eta 7 puting eta. Eta titah zarah mondokna leun dipagahan ngaji ku puputraana teu putra Abu Yasin di kanungaran Ki Muhammad. Pamajikan anu kaopat. Pan Ki Abu Yasin mah pamajikan opat. Geus urang ge jadi kiai ulah hiji. Nu bagusna mah opat, ngan saopatna eta pamajikan paloba-loba santri. Kitu tah tuh paloba-loba santri teu naon tah ge nyandung. Nah, jangan nukolot balik atau antep. Paloba-loba santri sampai mencapai 400 santri zaman harita. Eta kula bulan puasa mondokna. Ceki Muhammad Mang Soleh. Kurang jadi haji ya. Ngajina ulah di dia. Hari itu baca nak kuburan Abah. Sebab ulama cenah lamun aya masalah muskil-muskil ngajina lain ka kiai ta Ki Muhammad. Ka kuburan Abahna. Kan model. Pan ieu iki uci teu kada leuwih baik ku aranjeun. Lamun aya masalah muskil ka ditu nya penting-penting ge lempang. Bener. Geus jadi wasiat. Malah mah di daerah wetan mah cenah ge aya hiji kiai anakna tilok ngaji. Begitu dok maot lamun sia mangi masalah muskil tajong bae tetenger aing. Kiai gitu ge. Benar gitu. Eta Ki Muhammad waro jalma. Setiap manta salat anjeunna langsung ceurik. Can manggihan kula ge eta. Eta Mang Soleh ngajina penting di dieu bulan puasa hade teh kula mondokna. Ngan lamun kapanggih jeung si Badot ulah kaget. Eta mau. Henteu teu kapanggih mah teu bisa ngaji. Isiun maji Josiun. Mondokna tiluan jeung urang Jiput, jeung urang Palembang saurang tiluan jeung kula dibere wirina misa. Ulah pada dempet kitu. Lah atuh urang. Sieun mana sora eta teh pan binatangna kek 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 wah. Talalakon kula eta di baros. Jadi Amil Jurumiyah ye lunsuran di baros nya. Ika dia turun ya, sabada kurun ka dia mah kira-kira. Nya, di Abah ka dia. Nah, jadi lamun santri ti dia, lamun hayang kapangi jeung si Badot, ulah uprak-apruk ka Puri. Tahan. Lamun di Puri mah Badotna langsung. Kokorandangan. Malah kami ge rada boga sangka goreng, lain goreng deuing deui. Bisi eta Puri dibom ku Allah jadi pake maksiat. Kami geus kata rajang. Mantak bantuan ieu kiai ulah diararantep. Halo dosa ki enterang-enteranganna. Nu ngadoa minta hujan saurang anu ngajagaan tujuhan. Bener. Ih, dianggapna lain dosa. Sing icas ke semua nokma. Benar. Kula sok hutang ke semua nokma. Sebab pusing mau kabur tatalaran sia mikiran hutang kaya. I bener ya. Benernya. Nanti coba orang kumat ada hutang aja yang buuk dicukur. Kolot uang ngiriman. Nupai. Santri baheula tuh. Nya. Jadi cilongok ieu tetap sanadna ti cangkudu baros. Abu Ya Siddiq. Nya. Kula ge henteu teu ngalaman ka Abu Ya temenakanan keur waktu hirup ku Abu Ya Sekong sok diajak ziarah ka baros. Mujeuna dina hiji waktu kula ziarah aya waduh ragam di gigireun. Kaget kula. Cek babaturan putuh atau putuh-putuh gedak. Aing ngeberi aing menyeri. Ditanya mang santrinya,
anu sakit teri santri ayah 500 ulah sok rajin ungklak angklak kapuri jaya ulah uprak apruk kapuri jaya bener mual wanien ibus etama ke entom ngomong ketohami malekun aing nu berani sebab aing mengges kolot kira hadewa siat aing matereh paeh benar iya sing ade mandak tadi protokol hang menta naon jenah jang ora moal bisa pancik dina hamil tadi nanon teh laita syababa yang udu yauman patazawaja lamun iya kolot balik di kangora deuk nyaritakeun urut keur kolot kumaha mimiti na eta hirup gitu lain adina jurung ya aminnya ah gitu lah ya taman lah ya ibaratnya nang ngaranna karah tamani tepat telayak telayak kos urang ngadoa muga-muga ieu duit turun di hadapan imah sakapal atuh jamal datang teu pantas atuh sanajan ngadoa ge ka Allah bari jeung nu pantas teh jadi kula geus wawancara jeung guru urang anggap ganjel sementara Habib Lutfi dongkap. Jadi anjeunna geus berangkat di Jakarta menuju meureun Cikupanya. Dijemput ge di dijemput apa? Oh dijemput di dieu mah. Lain bisa teh dijemput pan jalanan. Nya jalanna kitu. Kudu teh nyatanya pan maklum bae. Jadi urang ieu penting ieu pan kadongkapan inten lebih daripada inten insyaallah. Jadi orang diwawuhkan ku guru orang ka zuriat Rasulullah sallallahu alaihi kita Habib Lutfi bin Yahya nya kula asananya orang kepanggih tilu kali tah di luar Batang di bumi dulurna bapak wali kota tah di lembutna kada Haji Yasin sih hari itu kunciran aya pandidinya pernah ditanggadinya pernah deui kapanggih di Pelawan Poris di mah Ustad zaman Huri tah. Geus ieu urang lamun datang Habib Lutfi ulah sasalamannya. Nek sasalaman. Moal datang ka subuh sia bu. Geus bae ningali wajahna bae. An-nadzur ila wajhil alim ibadah. Ningali kana wajah kiai termasuk ibadah. Borok pisan lamun ningalina bari jeung bunga. Ningali wajah kiai ibadah bari jeung bunga resep. Eta karesepan ku Allah dijieun hiji makhluk naik ka angkasa datang ka handapeun aras sujud sahasia kuring bogoh. Bogoh naon? Bogoh nuleu wajah kiai. Deuk ka mana maneh? Deuk menta di hampura jelema anu bogoh ka kiai. Ah, kira-kira kitu nya. Hah? Oh gitu, zaman kuarna pun harewaan kaki ayi. Ih, kita ulah kapuri, haji soleh carewet. Kita ulah ngaridit, tuh jalan. Dianggapnya haji soleh mah kejem. Diajak berjamaah, rewel. Enggis terek manggis bayi hirup ya. Ayo tugas kami pan ngajak. Kulu ro'in mas'ulun an ro'nya tiap-tiap pimpinan bahan ditanyakan anu dipimpin RT mimpin 80 imah eta tanggung jawab RT eta catatan kusia RT tanu 80 imah anu salat aya sabaraha nu henteu aya sabaraha nu anakna reuneuh bapaan aya sabaraha nu boga hutang ka pamarentah sabaraha nu tilok salat aya sabaraha di total-total anu tilok salat aya tiluan RT nang teu hijikeun ka dinya ulah marah sia kewajiban eta aing geus jadi RT gaji eueuh atuh ngajak-ngajak salat kitu jang engke ieu urang pan cadangan nu kula mah ieu pikiran kula punten ki uci ieu kula manu pake kamelang cadangan jang engke modal abuya urang ibu undang ibu nihaya
Masya Allah, ahli ibadah. Anaknya jadi di ulama, anaknya jadi kiai. Anak urang pikiran kuari. Hah? Coba pikiran. Ngaji Quran teu mampu. Komo salat sunah nu dibawa HP be HP. Aye eta mah Yasin Fadilah, bating eueuh nu mamawa ye jaman akhir dulur, lain kula pangalimna. Lain kula pangloba ilmuna lain. Telesot HP mah, kape ge marawa HP ye. Ngan kula doang nu teu mawa. Sebab kula mah teu boga HP di imah. Lain nyonyohor maneh aing. Teu boga aing mah datang ka peuyeuh ge. Aing teh bisa nyetelkeun ana lah. Bener. Punten geunya, geujinya. Punten ya. Baheula kula aya nu mere HP eta teh gede nu sagede telepon. Naon eta punten? Oh, Nokia. Geus kitu cek nu mere Pak Haji pulsana ke kukula dibeulikeun saharga 50.000. Mojena kula dek berangkat datang maneh mah pulsa. Ya ku budak mejena pulsa bisa ieu ngasupeun. Heuh, geus bisa kitu. Geus kitu ku anak kula teh dia. Coret. Ditarik, dicoret, geus cenah bah. Mana tanda teu diasupeun. Nah, ieu kabuduan kula, lillahi taala. Hayu suban kula mah eta ngasupeun pulsa teh kos meuli kareta saat kartis kareta api. Heuh, pan diasupeun ku jelek beunang kitu. Ieu kabodohan kula. Mantap kula sok jampang nyawad. Masalah bodoh mah teu saha teu saha. Betul apa tidak? Iya, aya jelema cenah tilok ngabohong bodoh. Aye jelema bodoh cenah ngabohong bae atuh tambah leuwih parah. Nya, aye coba yeuh. Jadi urang gigianan ieu pikeun menarik ka urang. Jadi contoh seperti maca Quran tadi. Coba ya awak urang datang ka imah giat teu maca belajar maca Quran. Leles pan. Geus lemah. Teu nya sakumaha hadis Nabi, zayyinu buyutakum bisalah. Padahal mah teu diigom-gom geus teh nyai maca hadis malah kabel teuing. Hontok kudu kieu zayyinu buyutakum bisalah. Kabel teuing. Hoah kitu. Benar. Zayyinu buyutakum bisalah wa bitilawatil Qur'an. Cek Rasulullah hias imah maraneh kabeh bitilawatil Qur'an bisalah. Jadi imah urang eta lobakeun salat sunah di imah. Malah geus kiai imah mararaca geus imah kulantaran kiai kapilih ieu. Bisi teu akurnya. Benar. Salat sunah mah utamaan di jero imah kacawali pardu, kacamaan di masjid atawa di musala. Salat sunah mah utama di imah. Osok. Geus lemah. Hate urang geus eueuh embatan. Geus eueuh kahayang. Eueuh kabeuki. Saolah-olah hate urang ieu hampir mirip-mirip geus pae. Pae. Nauzubillah min dzalik, masyaallah. Sadengan jeung Ibnu Ruslan, wa inna min abada wa inna min abadi kulubinasi mirrobina rohimi kolbun kosi. Tina satengahna manusia anu jauh ka Allah hatena nu geus teuas. Kolbun kosi teh hatena geus pae. Ieu ngomong sok aya piseurieun bae enak biasa. Nya teu pangarang-arang barang pae mah listrik cang-cang geus lamun pae mah poek. Sepeker pae eueuh sorang, kebo pae teu meunang dipeuncit. Pijeun bae kacawali meunang meuncit. Benar. Kotok di kandang paeh sorangan ulah dipuncit. Tah model pedagang-pedagang kotok sing harade. Nyokotan kotok di pabrik aya nu opat paeh ka bawa kabeh dihijikeun ka pabrik dijual doraka si eta. Haram eta kabeh. Sing hade. Sebab barang haram eta lamun ngahijing halal eleh halal tanagaan. Sebab urang kuari dagang-dagang teu tatanya heula ka kiai. Datang dagang be. Geus dagang karek nanya. Kos inget baheula di dieu abuya dan biati kedatangan urang Jakarta. Bebeja hayang dagang.
Jangan naon mang. Kula mencana eta bae dagangna. Ngawarung kejo. Bari sok aya jelema. Ngahutang duit 10.000 dibalesna 11.000. Cek kiai teh adi dia. Atuh mang teu meunang cek agama. Lah kiai kagok. Urang kitu lolobana kuari. Geus dilaksanakeun karaknanya. Aturan memeh dilaksanakeun nanya heula. Hayu urang mah henteu pan. Nya. Benar. Hayu mah kira-kira ya. Lolobana kitu. Jadi nanya heula. Fas'alu ahla zikri ing kuntum la ta'lamun. Kudu naranyakeun anjeun ka ahli zikir lamun kira-kira teu nyaho tasapumata di sambutan protokol. Ulah sambarangan muji. Ya muji make jamang na ge sepor, tuh make kopeah-kopeah acan. Kula ge sok rada deung ageunggeureukeun kula mah sieun. Make tenggak. Mau batalah nurutan yang ketitimu. Tapi ari ayah guruan mah antep bae. Arinya nak boga guru mengan iya mak ki opang khawatir. Dia bisi tidi tuna. Tiluhurna. Benar? Gitu sing haradenya. Jadi nabi imah urang kuduna dihias dilawakan sholat sun. Atau dibacakan Al-Qur. Tah. Iya mah potongan nama potongan kabeh geus kana maca Quran mah geus pokona udah ditanya-tanya bae geus ieu. Ya tu belajar wawuh jung Quran, betul apa tidak? Sebagai Rasulullah man ahabba ayata kalama ma Allahi falyaqra'il Quran. Sahajalah ma anu resep hayang ngobrol jung Allah, dia tetap maca Quran. Nya. Ah gitu tak model kori-korinya nama resep ngobrol jung Allah. Depan upahana ge bau. Barang aing mah pidato 2 jam setengah de balik karena Allah. Puyeng ka otak. Maaf ya malah nyinggung ka ustad imah. Atuh nuduhkeun fadilah Quran baik itu. Barajanya. Dikang urang amun teu bisa maca Quran, bawa ka dia ka Cilengok. Aya tukang maghanana. Benar. Ulah dibobonjeng we ka mamana. Aya Quran teu nyahun ka di akhirat mah ka urang pamajikan nyolok. Sia bae bisa maca Quran. Ibu bonceng yang kusia kemana, kemana ayat Quran yang tadi pagahan, tengah yang kanara kalau itu jam sia. I ulah pakai main-main, ayat itu terjadi musuh atau pamajikan. Ayo nak nyebut papi, ke kerubah duit. Terjaga, mungkin di akhirat, ya nu khawatir, ya kulama pikiran anu doit, mungkin di alam akhirat. Di dunia 1000 kali capek, 1000 kali nyeri, 1000 kali balangsak, pae. Paenten. Tapi lamun esok pun ka neraka. Jutaan nyeri. Pae di neraka mah. Kos di sorga. Ini jelema di alam dunia. Benghar. Ngeunah. Tenang. Hirup. Pae. Bener gak? Itu presiden Pak Soekarno ge. Baheula ingat sok ngadenge beja Soekarno tidak mungkin mati sebab beliau turun wahyu dari Ilahi ditembak 3 kali teh dikeun paeh kuari nya hei wakilna Bung Tomo Bung Hatta paeh jadi paeh kabeh ye ilallah angin Allah nu moal maot benar ayeuna urang di dunya beunghar suwi sabala macam cukup belah sasenangan anggeus tungtungna pae tapi lamun ku Allah dikasorgakeun ieu nu paling istimewa ngeunahna liwati batas ti kelanjuta ribuan tahun di alam dunia bari eueuh pae di surga mah eueuh pae ngeunah bae urang salat henteu jadi hansip henteu jadi lurah henteu waduh kiih henteu ngising henteu kolot moal aki-aki moal ngora bae. Satu cerita lalaki ukuran 32 tahun. Mejina seterak. Lamun awe ukuran 12 tahun. Ji, waduh, ditawi. Mejina kos bonteng nyuhun kembang bahan gerang nyek.
kudu atoh jelema mukmin mah betul apa tidak? Nya oh pai sarga mah datang ka mana Kiai? Oh datang ke mana nak? Saabad-abad bae di ditu hirup. Sadaekna urang bae geus. Deuk istilah kasar ngomong cohakna mah kuna sok rada cohal deuk ngumpakan pikang berang peuting ge moal head. Moal ngajuru. Moal mandi hadas gede. Jeung di sekieumna ge atuh moal bau abad. Ikang sia nu geulis teh dicium jam 3 sia molotot-molotot. Tah ieu urang hayang mencapai eta ieu. Bener kitu bener. Wa man togo wa asarul hayata dunya fa innal jahimah yal mawa. Lamun jelema gawe doraka di alam dunya ngahirupkeun kangeunahan di dunya beberang peuting. Fa innal jahimah yal mawa neraka jahim geun tepatna ka dinya. Tapi wa amman khofa maqama rabbih wa nah nafsa anil hawa fa innal jannata yal. Nah ieu para hadirin sadaya. Ayahna kudu capek. Ayat Quran ge sok lolobana mah nyeri heula. Kudu capek heula, tanpa capek mah mangihngeuna. Kita ngakan apel ngeunah tah. Anggur ngeunah. Kuwe korma ngeunah. Melakna sabada taun. Jadi tanpa capek, bener ge Allah mungkin. Tapi kudu ikhtiar. Ulah kapeh kumaha dipasrahkeun ka Allah. Pan mang teu ibadah kumaha cek Allah. Pan mamang luya bloyo ka dieu katongtonan atuh kersaning Allah. Ai bener mah bener eta nu kitu. Ngan eta ulah nempelkeun barang goreng ka Allah pantang. Nya, ieu masalah maca Quran. Kula ge osok maca ngan atuh tilok. Tilok eta bae tilok dawang kitu, ja cape mantas kieu yeuh. Gitu, balik datang kayak jam 10, jam 11, boro-boro ngurusan maca Quran, pan. Mana ya kuari awak dan ikut nggak direk dia ngomong ya, napas kurang. Gitu. Padahal tombak motor kadi aku lata, kau malah melempang, mesti kuat. Nah sabahlah, tadi tak kuki uci umur kula gesti taksi 80 tahun. Jadi kula tim merdeka, kadi 70 umur kula ta. Jadi kula mengalaman merdeka, bisi bapak-bapak anu mangi merdeka, akur tante mengih nyuputin pare. Hah? Tuh, berarti ewan nyaho ta. Pare disumput-sumputin bisi kapangih ku Belanda. Memang diusir ku tentara orang. Ay Belanda kahiji mah kula ge tetep teu nyaho. Nyaho ge Belanda kadua. Tah lamun ingat mah kula Belanda kadua eta mulain sakola SR. Ingat bae lamun isuk-isuk deuk sakola liwat ka Pasar Kemis, Belanda asramana di dinya. Leungeun kami eta teu ngari teku Belanda disuntikan bae tiap poe. Enggak biasa eta. Nah, kan antara nyana mah teu ilmu alam ieu, ku kami dibohongan. Beda bae kertas di dieu, padahal malin tulisan eta. Abdi dianggap geus disuntik kitu. Ayeuna unggal poe jeung disuntik teh disuntik enggak biasa teu Belanda. Ya, saya zaman Belanda bisi kula rada kurang awas ente pengalaman kula ge. Sebut we Hilminah kawin teh mana pi duit di bolongan eta awe raja kawin. 5 senen di bolongan tama kula mah teu pati lancar. Aing ngajalankeun duit gobangan mah senan peser ngajalankeun. Belanja sapeser, sesen, sagobang. Gitu. Tapi si aya nu leuwih ti kula berarti nya kolotan ti kula gitu. Geus berarti lamun kula keur memeh merdeka 10 tahun. Jadi 80. Lamun keur memeh merdeka 12 atau 82 tama. Urusan kula ieu nya. Jadi kula eta diboga pere umur 60 atau 80 tahun. Malah dina kitab nang kula manggian kamari tah. Lamun urang dibere umur 60 tahun eta cenah ge dina hiji peuting hees ulah kurang ulah leuwih ti 8 jam. Kitu kitawita. Lamun urang dibere umur 60 tahun eta nu pake hees kurang berang peuting ulah kurang ti 8 jam. Talamun eta umur 60 tahun anu dipake hees sapoe sapeuting 8 jam anu teu dipake ibadah 20 tahun. Itu nganggur ka waktu kosong. Pake ngaji henteu, pake nonton henteu sagala macam kosong bae. Asana kitu. Nya. Jadi ieu urang dipanjangkeun umur
datang ka dieu moga-moga umur panjang jang ibadah. Sok aya talungtang taleudeg deg naon ibabaca Allahumma bawa tawil umurana. Sabab jana umur mah geus ngabatas ka Allah atau Allah nu mere panjang nu mere pendek, ayeuna urang minta deui ka Allah panjang pendek, terserah Allahnya. Bener kitu bener. Ya Allah nu mere gitu. Urang minta deui dipanjangkeun. Di antarana aya setengahna ulama panjang umur ieu dipake ibadah. Bener kitu bener. Rasa kumaha? Aya sambutan saeutik hadis aya dua perkara anu ku manusia pake ka hewa. Terusan. Engke ieu Habib ke dalam bibi. Can datangnya. Aji nyekel handphone. Engke ieu ulah pating tarunjuk bae kolot ieu. Benar. Aya dua perkara nu pake ka hewa ku Bani Adam. Yakrohul mauta. Hiji Bani Adam paling hewa kana maot. Coba jawab ku masing-masing di hate. Aya nu resep kapae? Hah? Oh, ngirung jawabna. Berarti urang resep kana hirup padahal cek dina hadisna wal mautu khairun minad dunya khairun min fitnati dunya. Mening pae daripada hirup loba fitnah. Ngerti? Bit. Ya. Iya. Mening pae daripada hirup loba. Eta omongan jero. Pula gecan wanieun menta pae. Eta aya dua perkara, hiji maot hewa eta Bani Adam kana maot. Padahal mening maot daripada hirup loba fitnah. Cek ahli nunggu. Naon eta nu jero mah? Hay kitu ieu urang ku ari oh fitnah ambo. Fitnah lain papatah. Di mana dihareupeun masjid, dihareupeun langgar ngagitar terus-terusan. Digenggeureuhkeun marahan maneh. Masing-masing aja, Pak. Kami-kami atuh oh, kami sia-sia kami. Nah, kami nu mantak rewel bisi sia disiksa kami ka babawa. Kitu melangna teh. Bisi maraneh nu ngagaen mah sia disiksa ku Allah. Pang kami ka babawa ka kiai-kiai ge. Eta dirang kitu teh da eta. Bener. Oh, gitu. Anak urang kuariapan lobana fitnah. Kamari ka kula datang aya jelema. Ka mana mang? Anak kula cenah geus 10 poe anu mawa. Yo. Lalaki tapi bikang. Di kae ka pabrik kana cenah sekolah SMP. Aya di sia di ka mana ka dieu? Pang doakeun we nya ke supaya balik. Tapi lebah nu kitu mah karak datang ka kiai. Benar? Lamun balik ya kana di dibe ngaji atuh. Lamun balik kitu geus lamun teu. Pan fitnah. Geus mang pirang-pirang anu datang ka kula nyeritakeun anakna eueuh. Dibawa kula laki. Sedengkeun ku rek urang mah ye urang ye nisbah di pelebah kula mah. Eta lamun boga anak parawan dibawa kula laki nu sajentetan ditikah, waduh asa pang aingna. Anak aing pang lakuna. Di kula tah itu perjantahan. Asa pang lakuna anak aing dibawa kula laki tajan ditikah. Bener. Apa urang dek kudu kitu bae kudu atoh bae? Hah? Engke ieu kula geus kesangan ieu. Benar. Insyaallah ai masalah ngomong mah kuat sabab tungkeunna. Wasiat ya Bu ya pan ieu. Anu dibere anakna ge kula nu boga ni. Pamere Abu ya, pamere si Uci. Ieu. Ya abahnya ya Mang Soleh jana. Ti abah ieu. Iya. Sang setujuna atau tiluna. Sementara aku kulalah menduk ngomong di hadrotan bakal yang ngadi. Calakan kan ngomong, calakan aneh. Beda calakan, asal ingat beka ka haji, calakan. Duka hewaan, kapulah duka harinya. Tapi lamun menurut judul tiba lama, sanajan bari bentuk hewa ge karunya aja jarona mah.
Hiji kitu kaduana bejakeun ka saleh kana cak haji dan ya lamun aya semah. Komo salat sunah mah, komo salat kajawali salat fardu. Sanajan keur wirid lamun aya semah tinggalkeun bae. Nu katiluna naon poe ieu? Poanya. Kitu. Tungkeunna ieu. Bagus nya ka Jawa Tengah, ka Jawa Timur sagala ieu. Ai jarah di babawa kitu. Aidek meuli kita loba tungkat di toko-toko. Pak Haji bagusan itu, ini mah jelek. Cek dicek itu, rasa kudu tebuka duit tuk meuli itu. Nya. Kita cek Nabi dua macam anu pake kahewa ku urang hiji mah maot. Padahal mending maot daripada loba pit panjang ka dituna. Kaduana kilatul mal. Nu pake kahewa ku Bani Adam ieu saeutik duit. Saha nu resep saeutik duit? Hayu ngacung. Ayo bib ngacung bib. Ngacung kita mah bukannya karena Allah. Disuruh Mas Ayah itu mah. Mualaya Nabi ngomongna gitu. Kaduana qillatul mal saeutik duit Bani Adam harewaun. Nya. Benar. Padahal li anna qillatul mal aqallu lil hisab. Mending saeutik duit nalika ditimbangna gampang saeutik. Nya gitu. Benar. Sakumaha Rasulullah bersabda dalam hadis halaluha hisabun haramuha iqabun. Boga dunia halal na bahan dihisab, haram na bahan disiksa. Itu mending saeutik duitnya na, saeutik duit mah. Hayang kue, ambekan bae. Oh. Oh. Hayang motor nu bagus. Oh. Oh. Hayang mobil nu bagus. Oh. Hop na eta geura maot ente, ditembongkeun ganjaran ente di akhirat. Batur meuli mobil sia teu kabeli, tuh. Ambekan sia. Batur dahang jeng PPT, jeng totongkol di restoran, siapa jeng PPT, dipanggang, make pangpengawi. Tuh, PPT siya tuh, cek malaikat, dia cek Allah, cek malaikat, bejakan tuh kejalaman tukang nginum PPT. Dahar PPT, tuh, PPT, suaga deh PPT. Lamun kira-kira siya nyumput kabehan jeng dikang siya jeng keluarga siya PPT, kabeh asup kejalaman PPT. Di sorga. Tapi anu sugih loba duitna keur meujeunang enggap-enggapan keur dilana keur dihisab. Meuli ieu nyeun itu maaf. Da nying sieunan aing. Aya hadisna kudu kitu, siapa ku yang dipengkolkeun? Betul apa tidak? Lamun kieu mengkolkeun hadis eta atuh kiai nu pangheulan nyaprak ka neraka. Tidak kudu dipengkolkeun. Benar? Taksana jeung bari jeung gitu sing waspadalah sebab geus katujul ku hadis Rasul bahan datang hiji masa kaumat kaula lima perkara poho kana lima macam nah ieu hayataka qabla mauti ah poho anda kumanya itu jadi bahan datang hiji masa kaumat kaula umat kaula resep kana pi perkara poho kana lima macam hiji resep kana hirup poho kana pae urang ieu termasuk ku lagi sapo-sapo ting paling ingat alam namanya Allahumma barikli fil maut karena ingat ke maut jadi kita ngasul ibad pada itu rencana mun katalar mah Allahumma barikli fil maut wa fima ba'dal maut sakurang-kurangnya baca 25 balik insyaallah di akhirat mah manggih hisaban jana eta namun manggih eta maca eta osok tiloknya kitabna si siama kitab eta bae. Jeung sing rajin ngalobakeun maca doa Allahumma hawin alaina fi sakaratil wayahna bae sapo-sapo ting 5 kali maca. Moga-moga urang ku Allah dibere gampang nalika sakaratil. Masyaallah. Sedengan manusia waktu sakaratna cenah ditanjona. Lamun cabut sakarat punten kiucinya. Lain kita urang ieu lain.
Tah. Dina kitab Ziyadus Shalihin, lamun urang dicabut sakarat, panona bangun nyuk-nyuk teh kitu tah. Irung banghir. Ya, irungna bang biwir mesem. Punten teh kitu tah, mun salah bejakeun. Ulah diantep. Aduh, isi salah sih hang menta dihampur aku mau mimiti na eta. Biwir mesem, irung banghir, mata bangun ngadu teh juruna, barieur lemas ku kesang. Eta ciciri mayit saadah. Ciciri mayit bahagia. Cik dina itu kitab. Kulantaran ciciri mayit bahagia, eta mayit ngomongna kieu jana nyebutna qodimuni qodimuni mun cek urang mah buru-buru aing pandian buru-buru aing bungkus buru-buru aing pendem buru-buru aing salatkeun lillahi taala bukan tadin lalagaan seperti kejadian guru urang nu mandian masyaallah ka kuburan teleumpang mayit nya ha teleumpang mayit bener leumpang sorangan malah mah hati mang, helempang sorangan di papa yang ku manusia kaditu, panti dia kaditu 300 meter maya, lo baju lemah teka bagiannya kalah, itu ngaran lempang sorangan majid, cek bahasa Inggris makuari nang karena ngaran nak mau, astapet tenang, diumbal. Mandian parabot bau. Pakeanana parabot. Tasbeh tasbehna aing pajar nyumputkeun. Ku aja saleh cenah mun tasbehna teu aing. Mandi lumandian doang nyokot tasbeh mah henteu. Bener kitu bener. Laju abu yang mandek maot eta pakaian seep kabeh dibabagikeun. Hese tenang anu kitu nya. Gitunya. Nah, jadi orang persiapan gasang di lubang kub. Sana jangan diepah pakai kambung, wayah datang madat. Datang gitu. Geus cicirna mayit bagus mah kitu. Sebelah mana roh indit, perebut manusia. Di kuburan ratusan manusia. Kula rada sok rada panjang padahal nyeun kuburan mah sanajan ribuan manusia ge teu meunang duaan pan. Tapi jajal bae duaan sia mah geus sering kampak. Benar. Aya sing hade nya. Perebutan, tapi lamun sabalikna cik dina itu kita. Bisi kula salah. Nalekna sebab kula ngaji alatna kurang teguh. Lamun ieu mayit dicabutna matana molotot. Waalaikumsalam. Habib. Bekiri. Tah iya gantina nya. Aneh. Hah? Aneh. Mari. Habib di Palembang nya. Pohon eta ngomong. Mata molotot. Sungut ngabudah bari tarangna kesat karelek maot maot bae geus maot dicabut nyawa sapandegar pamanggih nyerina leuwih nyeri tibatan dikeureut ku alat anu tajam 2000 kali ngeureut dicabut sakarat kuna mun mantak sok inget bae di hate anu ngabejan setan teh nyujuri heta kabikang teh bikang tah. Sok hayang emas 20 karat. Sakarat ke mujina. Sakarat. Masya Allah. Boro-boro dicabut sapujur badan. Nyabut bulu kelek 2 bae teu kawawa.
nyabut bulu irung tu kawa nyerina komo sekujur badan urang ku malaikat dirak-rak kabeh dipencetan sasani-sasani mana ditinggalin dipencetan terus hata karambut-rambut hiji buku urang eta dipautan ku malaikat dicabut rohna dipautan ku malaikat sedangkan buku urang sabada juta atau kaya itu. Ya mau urusan malaikat, orang mau udah pusing-pusing. Benar gitu, benar. Seperti yuk wari jenak kajadian di Mekah jelam hari duan kumanya butan malah kalau mau kita mau urusan malaikat. Dengan siap pusing-pusing urusan batur. Benar gitu, benar. Masya Allah, sakarat. Mantap kurang belajar, ngadu Allah mahawin alaina fi sakaratil maut. Gusti, moga-moga ieu kuring dibere gampang nalika sakaratil maut. Ulah nyusahkeun nu hirup. Sakorat geus tujuh peuting pancek bikangna ge paeh henteu tatanggurak bapa sia. Ai geus kasalahan. Bener kitu bener. Ulah dianggap remeh ieu sakarat. Nyirina lain papatah. Sakumaha kula boga dongeng punten imaya dongengan saeutik. Nabi Isa alaihi salam nyebutkan ke ibuna, ibu dunia mah darulah mandaralah desa jalaman itu boga desa yuk orang pindah bayi ibu ke mana? Ke Jabal Lubnan kemudian kuari anu kasebut Libanon kira-kira diajak ibuna ku Nabi Isa ke Jabal Libanon ke Gunung Lubnan itu ke dibelah mana bawa itu aja kulatan tetepang kakak itu kuyuji mah merengkapang kaliwatan kamari kaliwatan kaliwatan ya benar mang oh Jabal Lubnan eta kaliwatan ye mamang mapang gitu amat ya bisi sanunya kuari mah panas loba duit bisa ka mana datang kuari mah ka daerah mana bae ku sebab loba duit datang asal aya sumanget ka imananana barang datang ka luhur gunung ibuna salat maghrib ti maghrib Nabi Isa turun ke handap. Neangan yang maraban ibu cek urang mah. Ya sakasap tuh Nabi Isa ge. Mentak lamun aya ke dagang ulah digeureuhkeun. Sia mah ke dagang teu meunang dagang dibere tilok ku sia. Dagang teu meunang nek aing. Hay teu meunang dagang bere ku sia kitu. Hah? Ulah hok-hok dunia ieu jeung jaharan jeung kabeh geus sasampeureun di akhirat. Sedengkeun ieu guanjar anu puang bodeg gedena cenah ge mere kiai hantem sia. Ieu wae udah. Ieu lain bisa bae kataranganna ancape teuing milihanna. Bener kitu bener. Pan kiai mah leuleutikan waris dari Nabi. Lain ngawaris dunia, lain ngawaris pangkat, ngawaris elmuna. Bener. Lain masalah warisan tadi teh atau kudu asupkeun ka otak aya malas malah warisan mah aya nu plus beunang ku sorangan bapa paeh ningalkeun pamajikan teu boga anak eta dunya ku pamajikan cokot saperopat sesana bikin ka anak kabeh geus aya nu masantren elmuna mamuaskeun luas tuh nya aya lalaki paeh ningalkeun pamajikan anak opat pamajikan bagi dalapan saperdalapan sesana bikin ka anak tuh aya nu menang bagian dua apa lalaki malin? Hah? Awewe? Hah? Hiji itu, sabelah. Lalaki manu mentak dua bagian anak. Ayah huluna dua. Kamu sabelah. Jadi iya nyangan ilmu teh. Ayah luhur ilmu na. Ayah nu saparo, ayah nu saadik sana jan barisa met. Tetap iya warisan tinap. Tinabi. Tak gitu. Barang datang ke luhur gunung Nabi Isa dihandap. Ibuna jam 8 keur sujud. Malum ka kolot ngahormat. Dilekos zaman anak urang ayeuna ka kolot geus ngajadikeun budak. Benar. Ah, gitu. Pangatan bae sia boga minantu, boga motor. Pan mitohan atuh tang. Ngumah motor. Iya mau ngomong geus sarabak kenal. Benernya di zaman akhir ngaranana.
Barang datang ke jam 12 peuting, ibu, geus wayah tahajud. Kunaon ieu sujud di jam genep can hudang-hudang. Geus tahajud kudu izin ka Allah, izin ka malaikat di langit nonton ibu tahajud. Tadikeun hudang bae. Dihudangkeun jam 3, ibu, geus tara tahajud kadua kali, teu hudang keneh bae. Barang isuk-isuk manta salat subuh, torojol malaikat malakal maut bahwa ibu maneh teh maut keur jam 8 sore. Sakitu bae dongengna tah mah. Bisi rada salah, benerkeun. Benar. Sebab kuali nalekna make listrik, lain cara make lampu tempel. Make lampu tempel mah rada angel, make listrik mah cepat katurun. Oh cepat kapak, iya katunduk. Malah mah cepat kalamur deh. Iya iya, lain marah ieu di aya pagawe PLN dia. Nya, nu mantak sanajan make listrik aya dikeas mah pareuman. Jangan, kita kamata lawan satu, satu lawan satu ya. Nabi gila munik sare damara di pareuman. Padahal Nabi mah damarna kacang suuk, muncik orang. Kacang kalap, minyak kalap ya. Di pareuman. Ayah hiji carita, lampuna pareum, Nabi nyebut inna lillahi wa inna ilaihi. Cek Siti Aisyah, ya Rasulullah pareum rampu baik, maca inna lillahi. Musibah, panjir poek ta. Orang gue kuang gitu, kepake ilmu ya. Lamun listrik payah, ayah namaca ini lillahi. Oh. Mun listrik pas bapaknya, oh. Lagi nyarekan PLN, nyemantas mayar, ayah jana nyemah. Tak iya iya orang kikian nanti ulah terus-terusan gitu. Jadi iya ngaji itu yang pakein gitu. Bacakan, inna lillahi wa inna ilaihi. Barang datang ke jam 8 berang, bebe jam malakal maut geus maot, ibu na geus maot, tungtung na malaikat mah malakal maot, cek carita mah nungeduk liangna, numa wacandana jeung bungkusna, langsung disolatkan, sebab ngondang ka urang lemur eta mah teu daraekeun. Kata tangga lemur eta Gunung Libanon, nyebutna, oh Isa, uyuhan maneh be, kuat. Kami mah diundang nyalatin kadi itu sanajan salawatnya 1 miliar saurang moal daek. Naon sebabna mauna di jalan gua ralat. Orai gua ralat daek, sakitu landak. Usian mana baik, sebab ayah Nabi mah anti maung, anti segala macam moal terak. Ges begitu, beres dipendam. Ambekan panjang dia. Beres dipendam Nabi Isa munajat ke Allah hayang ngobrol jeung ibuna nu aya di lubang kubur. Gabo ya Allah, kumaha mun kuring bicara jeung ibu kuring nu aya di lubang kubur? Mangga bae Isa anjeun ku kami di longgaran. Panjang carita Nabi Isa teu nanyakeun naon, ibu kumaha ka di lubang kubur? Bae Isa. Bener maneh, dunia mah tempat salakah. Tempat jengkel, tempat pusing, tempat sumpeng. Tapi ibu di dia bener maneh, ngeunah di lubang kubur tenang. Kuruntas, gerentas, masya Allah, cukup ibu na jawab gitu. Ngan kuring rek nanya, kan dicabut nyawa, cina gitu. Ada eta ibu dicabut nyawa, nah iya isa iya, lamun masalah dicabut nyawa, ibu menengkangenan sakit pohara nage, eta pahit nak ditikoro, cabut nyawa masih karas sakitnya gue. Padahal ibu menengkangenan gus mujih nabe mujih nak, tapi peherna urut dicabut nyawa masih karas sakitnya gue. Sakitu ge ibu nab euy sakitu ge ibu nya ibu urang mah nya aya oge di antarana anu dicabut sakarat teu nyeri nya digambarkeunana seperti awewe parawan gareulis hareup nyaho ka kasepan Nabi Yusuf cek anu hayang nyaho. Cek nuduk merenya ho tayana Nabi Yusuf di godong. Kalamun nalika luar anjeun ieu nyerekel riwayat buah atau namanya atawa sao. Bari cekal ku peso anu tajam nalika Nabi Yusuf kaluar eta sao atau buah keureut ku peso anu tajam. Begitu di kaluar Nabi Yusuf lain ngeureut buah, ngeureut ramo para rotong.